Kolot. Anjing kolot goblok. Iya ajang iya ajang naon? Dagang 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 talus Bogor. B A B C A C dibaca. Deng. B A B B O B O B O L baca. Deng. Hah? Bool. Bool muning. Deng. Aman. Tapi aman kan? Juta miji. 14. Jagoan orangnya. Ok sok atuh kurang ku aing dijawab. Sok buru tambahan. 4 tambah 4. 3. Juta. Terus. Hadiahna sabaraha? 5 juta. Nah, deui. Hiji tambah hiji. 14. Ah, salah. Emang kadang 5. Bener euy, salah hiji, hiji sama. Skor 1 sama. Terus 12 sama 12. Anjir, lu menang menang 2 hiji. Lebieun. Jek masang ah. Sabaraha sabaraha angka? Hmm? Sabaraha angka? Cepet anjing. Diam. Aing oge bisa tuh. 2. C O C L I L I dibaca Loto. Lain buru deui mah ngedengeun. Bon mama ya bon. Nyangu beueuy. Hah? Beueuy. Buru atuh dang. Aing teu bisa masak. Mang serem mie mang. Minang. Mie goreng. Sabaraha? 5.000. Tutup anjing tutup. Tutup tutup. Ngararanyuk. Kapalnya nganduk wae. Beak beak modal ngaranyuk. Oh, iya iya lah di adeng. Heeh, lain eta nah betutup dagang kan geus sampai geus tutup. Cicing geus di dinya dinya ka ngecas. Ieu dipake bantal ku. Ajang naon? Dipake bantal ku brand. Moal cak ieu. Moal aman aman. Anjing. Diam. Nah, betutup usaha teh ngan sapoe. Isuk-isuk ah. Naon beak modal? Dan Hah? Beak modal. Modal. Naon? Di opi ku sorangan. Hah? Kacau tuh usaha teh. Heeh. Kacau usaha teh. Heeh, eleh ku Uje tuh Uje. Eleh ku Uje sagimana euy beurang. Heeh. Ari mah adeng can komplit ka pasarna, can balanja. Ka Pamat. Yang banyak. Oh, oke. Ai balanja balanjana ka mana kemarin balanja? Rokok. Iya. Apa nyamuk? Lamun rokok sabaraha ngajualna hargana? Sebungkus. Sabatang sabaraha? Mahnung. Anjir. Kopina balanja kopi naon wae? Badai. Kopi latte. Nu meletek. Kopi meletek. Nyin abi bisa nyin rokok. Bisa. Ek dagang asli eta dang. Hah? Ek dagangan di dieu. Di mana? Nya di dieu Mang Adeng ek dagang. Jadi kita tamu teh balik ka Mang Adeng gitu. Oh, asulan. Angsulanna teh dibalikeun. Ya Mang Adeng. Oh. Wah tuh. Mantap gitu mah batina euy edan. Dagang naon wae di dieu. Yang gawean nyin abi euy bisa. Oh, yang warung. Nah, yang warung, yang warung di dieu. Heeh. Kasih ayah pangnyieun tuh anak jeung Pak Guru. Pak Guru pangnyieun warung gitu. Leletikan we mah aman. Nah, Kayak Ujun Ujun gaji. Si Ujun bagian balanya. Tuh, bagian balanya. Iya. Kasir si ieu si Ugun kasir. Yang lah. Yeay, bakal ngobrol usaha kalau kadu modal. Ya mah. Mama marah. Modal sabaraha eta nyeun warung? Cepet we duit terus. Modalna sabaraha? 20. 20 juta. Iya. Nah, ke Tasik? Ayo. Oh. Geus lah cicing di dieu lah, geus ngawarung si ieu. Si teu payu. Ngilu ah saiki. Ari warung geus ari tungguan. Si Ugun. Oh, warung tuh. Warung tungguan ku si Ugun nya. Hah? Warung tungguan ku si Ugun. Nyi duitan di dia tah. Oh, jadi di penggal gitu. Hah? Di penggalan. Pendalaman? Nyen kemarin dengan ramal warung di dieu. Atau saingan nih Uje kemarin teh. Boleh. Aman. Heeh. Bae Uje Uje gang kopi bareng dengan bala-balanya. Iya. Dari kompor geus aya. Hah? Kompor geus balanja teh kompor. Kompor aya kompornya. Kompor naon? Kompor aya, aya kompor pan. Aya. Aya malam mingguan. Oh. Naon? Oh, mukana malam minggu unggul gitu. Iya. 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 Ajang-ajang naon ieu tah? Yang terpal. Ah, terpalan ketiungan mete hujan. Itu hujan. Edek wah. Kumplitan yang kayaknya. Aya artis YouTube. Hah? Kan masih Nyimpen sahamnya. Hah. Nyimpen saham ka warungnya. Kopi teh Hargana sabaraha di Madang kopi hargana? 3.000 segelas. 3.000. Sabaraha gelas tuh? 4 gelas. Bangkrut. 4 gelas. Hari Indomie sabaraha seporsi? Indomie teh Kudu apa? 200 lah? 140.000. Mahal mah teuing. Sadus. Sadus. Jual dus. Oh, mie Mie 5.000 3. 5.000 5.000 3 murah euy alus. Murah. Alus. Rokok Rokok sabaraha sabungkusna? Sabaraha? Sah Rokok sabaraha bungkusna? Naon? Sabungkusna sabaraha? Pe. Oh. Sasenop. Jual-jual dadat sih mah euy. Terus Anjir. opieun, opieun, bala-bala jualan sabaraha hijina? Sok bala-bala hiji sabaraha di calna? Ical sabaraha, Mang? 8 200. Oh. 300 perak. 100 perak. Murah. Murah murah atuh Masa mana? zaman baheula. Gehu, Gehu sabaraha gehu meuli sabaraha gehu? Gehu. Dijualna Hijina sabaraha jeung leupeut? Nya. 30. 30.000. 30 teh hiji atau sabaraha? Hiji. Jual hiji anjing. Jual hiji. Jerona naon nu leupeut geus mahal-mahal teh? Beye. Nya jero jero leupeut aya isian, isina naon? Tai. Mahal anjing. Tai saha? Tai PT. Tai uci. Hanetkeun teh. Eh, tah leupeut. Bacang sabaraha bacang? Bacang. Bacang hargana sabaraha, Mang? Ngical sabaraha di dieu bacang? Bacang. Bacang teh. Nah, hargana Ngical hargana sabaraha? Mareung sabaraha ngical? Hargana Harga 30. 30.000. Hiji teh. Hiji. Ah, madang ingin dagang bacang ah. Heeh, hari jerona naon eta bacang Bacang 30.000. jerona. Hah? Isina naon isina? Baracang bacang bacang. Jero jerona naon? Kulkas. Gede-gede teuing. Jero bacang naon eta 30.000? Pejit. Pejit ucing. Geuleuh. Geuleuh tukang dagangna. Pejit ucing. Baru nawarkeun berarti bacang gitu. Bararacang bacang si kumaha cing nanggungna.